Bismillahirrahmanirrahim. Hadasana Sa'kutaibah bin Sa'id, hadasana Sa'sufyan bin U'an Umar, an Sa'id bin Jubair, an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma. Qala Ibnu Abbas, samitu nguping kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yahtubu barina khutbah Nabi alal minbari dina luhureun minbar. Yaqulu Nabi, innakum sanyana aranjeun kabeh eta mulakullahi, pirang-pirang anu nepungan Allah, hupatan barina nyeker, urutan tur ditaranjang, gurlan tur anu henteu disunatan. Hadasani Sa Muhammad bin Basar, hadasana Sa Gundar, hadasana Sa Sumbah anil Mugiroh bin Nu'man an Sa'id bin Jubair. An Ibni Abbas, qala Ibnu Abbas, koma ngadeg bina di kami sa Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tubuh khutbah Nabi, pakola Nabi, innakum sanyana aranjen kabeh eta masyuruna anu dikumpulkeun kabeh, hufatan barina nyeker urutan tur ditaranjang, kama badakna awwala khalqin nu'idu alaya, kama badakna sapertikeun yen ngamimitian kami Allah awwala khalqin, dina mimiti ngadamel nu'idu bakal ngabalikeun kami Allahu ka itu khalqun alaya. Wa inna awwalal khalaiq jeung sanyana ari pangheula-heulana pirang-pirang makhluk yuksa anu dipakeanan itu khalqin. Yaumal kiamati dina poe kiamah eta Ibrahimu Nabi Ibrahim. Wa innahu jeung sanyana kalakuan sayuja'u eta bakal didatangkeun. Birijalin kalawan pirang-pirang lalaki min umati ti umat kami fayuhodu tuluy dicokot sahabihim itu rijal data simal kabelah kenca pakulu mangka ngucap kami ya Robi usoi habi ya Robi du pangeran kami usoi habi atau ashabi pirang-pirang sobat kami payakulu mangka ngadawuh Allah innaka sanyana anjen etala tadri teapal anjen makana naon ahdasu nganyar-nganyar itu si rijal ba'daka dina sabada maot anjeun pakulu mangka ngucap kami kama kola kama sapertikeun perkara kola anu geus ngucap sal abdu soleh hamba anu soleh lapan wa kuntu alaihim syahidan madum tu fihim wa kuntu jeung bukti kami alaihim kaitu ashab atawa nas sahidan eta anu nyaksi madum tu salagi nalanggeng kami pihim eta tetep di itu nas ila kaulihi nepi ka dawuhan Allah lapad al hakim qolaib tu ibnu abda ibnu abbas payukalu mangka diucapkeun naon lapad innahum lam yazalu innahum sanyana itu rijal lam yazalu eta teureun-eureun itu rijal murtadina eta anu loba murtadna kabeh ala aqabihim ka pirang-pirang tukangna itu nu kabeh ka tukang teh maksudna balik deui kana kakufuran. Hadasana Qais bin Habsin, hadasana Sa'khali bin Haris, hadasana Sa'hatim bin Abi Shogi, rohan Abdillah bin Abi Mulaikah, qala itu Abdullah hadasani ka kami Sa'al-Qasim bin Muhammad bin Abi Bakrin An-Na'isyah radhiyallahu anha qala Siti Aisyah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tusyaruna bakal dikumpulkeun aranjeun kabeh hufatan barina nyeker urutan tur ditaranjang gurlan tur anu teu disunatan. Qala Sa'isyah tu Siti Aisyah pakultu mangka ngucap kami ya Rasulullah ar-rijalu wa nisa ari itu teh eta pirang-pirang lalaki wanita jeung pirang-pirang bit-bit lain kitu. Ar-rijalu ari la pirang-pirang lalaki wanita jeung pirang-pirang awe yang duru eta silih tingali sabanduhum sawarehna itu rijal nisa ila badin kasawarehna deui. Atuh cenah bakal silih tingali cenah naon teh antara lalaki jeung awewe teh. Pakola Nabi al-amru asaddu min ayyuhimmahum. Al-amru ari urusan di akhirat eta asadu leuwih banget min ayyuhimma tinimbang yen ngamaksud ayyuhimmahum tinimbang yen ngamaksud itu nu kabeh dalika zaki kana itu nadru. Ah boro-boro rek mikiran naon. Mikiran empu anu batur, mikiran nasib urang geus rieut, bingung. Hadasani Sa Muhammad bin Basar, hadasana Sa Gundar, hadasana Sa Sumbah an Abi Ishaq an Umar bin Maimun an Abdillah qala itu Abdullah kuna geus bukti kami eta tetep ma Nabi sarta Nabi sallallahu alaihi wasallam fi kubatin di hiji imah tina taneuh liat. Pakola Nabi atar dauna naha rido aranjeun kabeh antakunu kana yen bukti aranjeun kabeh eta rubu'a ahlil jannah saparapat ahli surga. Kul kulna ngucap kami naam kantena kola Nabi
Atarauna naharido aranjeun kabeh antakuno kana yen bukti aranjeun kabeh eta sulus ahli jannah jadi saperti lu ahli surga? Kulna ngucap kami, "Naam kantenan ya Rasul." Kala Nabi, "Atarauna naharido aranjeun kabeh antakuno kana yen bukti aranjeun kabeh eta satra ahli jannah jadi setengah ahli surga?" Kulna ngucap kami, "Naam atuh puguh we." Kala Nabi, "Walladzi demizat nafsu Muhammadin anu ari dirina Muhammad biadihi eta tetep aya dina kakawasaan ladzi. Ini sanyana kami eta la arju yakin ngarep-ngarep kami annaku antakunu kana yen bukti aranjeun kabeh eta nisfa ahlil jannah satengah ahli surga. Wadalika jeung ari itu ahli jannah eta anal jannata sanyana itu surga, sanyana surga la yadkhulu eta mual asub hakana itu jannah naon illa nafsun muslimatun kajaba awak anu pasrah. Wa ma antum jeung teu ari aranjeun kabeh fi ahli syirki eta tetep aya bit. Wa ma antum jeung teu ari aranjeun kabeh fi ahli syirki dina dibandingkeun jeung ahli syirik eta illa kasaroti kajaba sapertikeun hiji bulu albaidoi anu bodas pijil di sauril aswad dina kulit sapi jalu anu hideung saur banteng saur teh au kasaroti sawar sauda atawa saperti bulu anu hideung pijil di sauril ahmar dina kulit sapi jalu anu beureum. Hadasana sa Ismail hadasani saha akhi an Sulaiman an Saur an Abil Ghais an Abi Hurairah tan Nabiya sallallahu alaihi wasallam eta kola Nabi. Awaluman ari pangheulana jalma yud'a anu digero itu man yaumal kiamati dina poe kiamah eta Adamun Nabi Adam. Fataroa turas ningali sadzurriyatuhu turunanana itu Adam payukolu mangka dibahasakeun naon hadza abukum lapat. Ada ari ya Adam eta abukum pirang-pirang bapa eta abukum bapa pirang-pirang aranjeun kabeh Adamu tegasna Nabi Adam. Payakulu mangka ngucap itu Adam labbaik wa sa'daik payakulu maka ngadawu Allah akhrij kudu ngaluarkeun anjeun bangsa jahannam ka pirang-pirang utusan neraka jahannam min dzurriyyatikatit pirang-pirang turunan anjeun. Payakulu mangka ngucap itu Nabi Adam ya Rabbi duh pangeran abdi kam sabaraha ukhriju kudu ngaluarkeun abdi payakulu maka ngadawuh Allah akhrij kudu ngaluarkeun anjeun min kulli mi'atin tina saban-saban 199 kana 89. Jadi setiap 100 orang 89 jalma asup kana neraka. Da eta nu kudu dikaluarkeun ku Nabi Adam. Pakolu sahabat ya Rasulullah ida uhida di mana-mana dicokot minati kami min kulli mi'atin tina saban-saban 100 tesa hatis atun watis una 89 pamada mangka eta sabaraha ya boko mangka ari sabaraha ya boko eta anu tumetep itu da minati antara kami atuh sabaraha cenah ya Rasul jadi ahli surga teh. Kala Nabi inna umati sanyana umat kami fil umam dibandingkeun jeung pirang-pirang umat kasyaratil baydoi eta saperti bulu anu bodas pisauril aswad dina sapi jalu anu hideung. Urama cenah saperti bulu bodas dina sapi hideung. Jadi bakal kaciri. Babu kaulihi ari bab mertelakeun dawuhan Allah Azza wa Jalla inna zalzalata saati syai'un adzim. Inna zalzalata sa'ah sanyana ari goncang na kiamah eta syai'un azimun perkara anu gede. Azifatil azifah azifat geus deket naon al azifatu anu deket iktaroba tegesna geus deket naon as-sa'atu kiamah. Adasani sa Yusuf bin Musa adasana sa Jarir anil Amas anabi soleh anabi sa'id kola itu abi kola sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakulu ngadawu salogus ya Allah ya Adamu ya Nabi Adam. Payakulu mangka ngajawab itu Nabi Adam labbaika wa sa'daika wal khairu jeung ari kaalusan eta tetep yadaika dina kakawasaan Gusti. Qala Nabi. Nabi Kangjeng Nabi. Yaqulu ngadawuh Allah, akhrij ba'san nar, akhrij kudu ngaluarkeun anjeun ba'san nar kana utusan neraka. Qala itu Nabi Adam, wama ba'sun nar, wama jeung eta naon ba'sun nar ari utusan neraka? Qala Allah, min kulli alfin tina saban-saban 1000 tis a mi'atin watis atan watis ina ari 889 urang ima luwih naon wiloba ima tina 1000 urang 889 urang asup neraka
Eta nu dikaluarkeun ku saha teh? Nabi Adam. Fadzaka mangkari tu madzkur. Madzkur teh mana? Tis'atin wa tis'atan wa tis'in hinayasibu sogir hinayasibu eta dina nalika huisan saha asogiru budak watadau jengalahirkan saha kuludzati hamlin anu sakur-sakur anu boga reureuneuhan hamlaha kana reureuneuhanana itu kuludzati hamlin wataro jeng ningali anjen anasa ka manusa sakro kana anu weureu wama hum bari henteu ari itu nas eta bisakro anu weureu siga anu weureu berarti walakin na azaballah jeung tetapina ari siksaan Allah eta syadidun anu banget pastada mangka narima banget naon dalika itu kulu alfin tis'ah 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 naon tadi tis'ah mi'atin wa tis'atan wa tis'in alaihim ka itu sahabat jadi wow kitunya tercengang saat itu sahabat bedul teuing cenah tina 1000 ngan saurang masuk surga qalu sahabati Rasulullah ayuna dalika rajul ari anu mana dalika eta ari bit ayuna ari anu mana ti antara kami dalika rajul a eta ari itu lalaki qala nabi absiru kudu bungah aranjeun kabeh fa inna min ya'juj wa ma'juj dasanyana eta tetep ti ya'juj jeung ma'juj alfun ari 1000 wa minkum jeung eta tetep ti aranjeun kabeh rajulun ari aya hiji lalaki ayeuna itung we ya'juj ma'juj aya sabaraha ratus ribu ya'juj ma'juj teh anu ngaruksak alam dunia ratusan ribu tina setiap 1000 na itunganana setiap 1000 ya'juj ma'juj hiji ti umat nabi lamun 100 ribu ge sabaraha ratus 100 berarti lamun 200 ribu is 200 urang berarti ti umat nabi nu bakal asup surga mantak kudu ngadua sing loba ya'juj ma'juj teh ami itungan umat nabi Muhammad bakal luwih loba nu asup surga sumakola teras ngadawu kangjeng nabi waladhi demi zat nafsi anu ari diri kami piadihi eta tetap dina kakawasaan itu ladhi ini sanyana abdi la'atma eta yakin mikahayang kami antakunu kana yen bukti aranjen kabeh eta sulus sa ahli jannah jadi saperti lu ahli jannah kola itu sa'id fahamidna teras muji kami Allah haka Allah wa kabarna jeng takbir kami sumakola teras ngadawu kangjeng nabi waladhi nafsi biadih ini sanyana kami eta laat mau mikahayang kami antakunu kana yen bukti aranjen kabeh satro ahli jannah eta satengah ahli surga inna masalakum sanyana perumpamaan aranjen kabeh fil umam di pirang-pirang umat eta kamasali sya'ratil bayudoi sapertikeun bulu anu bodas pijil di sauril aswad dina kulit sapi jalu anu hideung au rokmati pidiro ilhimar atawa garis pidiro ilhimar dina siku himar garisnya maksudnya bulu sok aya nu ngagaris nih bulu nanti dia tema iya na bodas sungkul mana di dia hideung ngagaris gitu hah loreng loreng lorengna garisna babu qaulillahi ta'ala ariba bertelakeun dawuhan Allah ta'ala ala yadunu ulaika annahum mabungusun alayadunu nah henteu nyangka saha ulaika itu ladina annahum sanyana itu ulaik eta mabungusuna pirang-pirang anu dihudangkeun kabeh liyaumin azim pikeun poenan anu banget atawa anu kacida anu gede yauma yaqumu dina poenan ngadeg sana sumanusa li rabbil alamin ka sakabeh ka pangeran sakabeh alam waqala saibnu abbas wa taqatta'at bihimul asbab wa taqatta'at jeung narima pegat bihim ka itu ulaik naun al asbabu pirang-pirang hubungan qala itu ibnu abbas al wusulatu fid dunya tegasna pirang-pirang hubungan fid dunya di dunya jadi nya semua bisa silih naon moal bisa nulungan bapa moal bisa nulungan kajaba geuningan aya nu bisa mere syafaat seperti guru ka muridna atawa murid ka guruna kolot ka anakna atawa anak ka kolotna atawa ka dulurna geus puguh hari nabi mah ka umatna hadasana sa Ismail bin Aban hadasana sa Isa bin Yunus hadasana sa Ibnu Aun an-Nafi
Ani Ibni Umar radhiyallahu anhu mani Nabi sallallahu alaihi wasallam yauma yakumu dina poenan ngadeg saana sumanusa li robbil alamin ka pangeran sakabeh alam. Kala Nabi yakumu bakal ngadeg sahaduhum salah sahiji aranjeun kabeh sahaduhum salah sahijina itu nas piroshihi dina kesang na itu ahad ila ansofi udunaihi nepika pertengahan dua celik na itu ahad. Pertengahan celik mun dia kaluhur ka handap berarti di dia tengah tina pentil nanya mentak cina aya nu kerelepan dina naonana dina kesangna berarti katutupan irung ge pertengahan celik. Ada sanis Abdul Aziz bin Abdullah qala itu Abdul Aziz hadasani ka kami sa Sulaiman Ansar bin Zaid an Abil Ghais an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta qala Nabi ya'roku kesangan saha nasu manusia yaumal kiamati dina poe kiamah hatta yadhaba sehingga yen ngocor naon arokuhum kesangna itu nas fil ardi dina bumi itu dina palataran sabaina kana 70 naonana ziroan sikuna bedol teh aon sote jangkung ari urang awa cuma gening 40 siku ya 70 siku wakangar kakerlepnya wayul jimu jengerem itu arok hum ka itu nas hatta yablugo sehingga yen nepi itu arok azanahum kana celikna itu nas babul kisos yaumal kiamah ariba bertelakeun kisos dina poe kiamah wahia jeung ari itu kisos eta alhaqotun nyata liana pihak karena sanyana eta tetap dina itu kisos asawab ari aya balesan wahawak jeng pirang-pirang anu ngahak wahawakil umur jeng pirang-pirang anu ngahak pirang-pirang urusan alhaqotu walhaqoh ari lapan alhaqotu walhaqoh jeng lapan haqoh eta wahidun anu samakna atau sahiji walqoriah jeng lapan alqoriah walgosiah jeng lapan gosiah asohoh jeng lapan asohoh atagobun jeng lapan atagobun atagobun ma gobenu ahlil jannah tegesna ngarugi kenana ahli surga ahlan nar ka ahli naraka. Jadi hako koriah gosiah soho etate maknana sami naon naon kiamahnya. Hadasana sa Umar bin Habsin, hadasana sa Abi, hadasana sa Al-Amas, hadasani sa Syakik, samitu ngadangu kami Abdullah radhiyallahu anhu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam awalu mari pangulana perkara yuqdo anu dihukuman itu ma bainan nas antara manusia eta bidima kalawan pirang-pirang getih. Hadasana sa Ismail qala itu Ismail hadasani ka kami sa Malik an Sa'id al-Makburi an Nabi Hurairah tana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta qala Nabi man sajal manakana tanu bukti indahu eta tetap disandingan anak man naon madlimatun kadzaliman liahihi kadulurna itu siman palyata halal maka kudu nyupri halal itu siman hu ka itu ahi min hatina itu madlama painahu dasanya nakalakuan laisa eta henteu aya sama eta tetep di akhirat naon dinarun dinar wala dirhamun jeung teu aya dirham min qabli ayyuhoda tina arah-arah yen dicokot liahihi pikeun dulurna itu man naon min hasanatihi tina pirang-pirang kaalusanna iman fa ilam yakun mangkalamun teu aya eta tetep lahu pikeun itu man naon hasanatun kaalusan ukhida tah dicokot naon min sayiati ahihi tina pirang-pirang kagorengan dulurna itu man faturihat tuluy dialungkeun itu sayiat alaihi ka itu man. Ada sana sa Saltu bin Muhammad ada sana sa Yazid bin Zure wa razana ma fi sudurihim min gilin wanazana jeung geus nyambut kami Allah makana perkara fi sudurihim anu tetep ma aya dina pirang-pirang hate na ahli surga min gilin nyatana tina ngunek-ngunek. Jadi moal aya ngunek-ngunek di akhirat di mana mah di surga. Qala itu Yazid hadasana Sa'id an Qatadah an Abil Mutawakkil Naji anna Aba Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala itu Aba qala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhlusu bakal salamat sal mukminu pirang-pirang jalma nu iman minan nari tina neraka payuh basuna mangka dihisab itu mukminin ala kontorotin ngetepan dina luhureun cukang bainal jannah diantara surga wan nari jeung neraka
payuktasu mangka dikisos libadihim pikeun sawarehna itu mukminin atau mukminun min ba'din ti sawarehna deui naon madzalimun pirang-pirang kadzaliman kanat anu bukti itu madzalim bainahum tetep antarana itu mukminun bid dunya di dunya hatta idza hudzibu sehingga di mana-mana dibersihkeun itu mukminun wanuku jeung tegasna dibersihkeun itu mukminun udzina tah diizinan sahalahum itu mukminun fi dhuhulil jannati dinana asub ka surga pawallazi maka demi zat nafsu muhammadin ari dirina muhammad biadi eta tetep dina kakawasaan ladzi la ahadukum yakin ari salah sahijina itu mukminun ahda eta leuwih apaleun itu ahad bimanzilihi kana tempat lain tempat atau kana imahna itu ahad fil jannati di surga minhu tinimbang ahad bimanzilihi kana imahna itu ahad kana anu bukti itu manzil eta tetep di dunia babu man ari babertelakeun man sahajalma nukisa anu eta nukisu eta diberatkeun itu umman alhisaba kana hisaban udziba tah disiksa itu umman arasana Ubaidillah bin Musa an Utsman bin Aswad an Ibni Abi Mulaikah an Aisyah radhiyallahu anha di Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Nabi man sajalma anu kisa anu diberatkeun itu umman alhisaba kana hisaban udziba tah disiksa umman qala Siti Aisyah kultu ngucap kami alaisa yaqulullahu ta'ala nah henteu kalakuan yaqulu eta ngadawu sallallahu ta'ala Allah ta'ala pasaupa yuhasabu hisabai yasiro pasaupa yuhasabu mangka bakal dihisab atau diitung jalma hisabai yasiro kalawan perhitungan anu gampang qala Nabi dzalika ari itu hisaban eta al-ardu ditinggalikeun amalna jadi dina amal. Hadasana Sa Umar bin Ali hadasana Sa Yahya an Utsman bin Aswad samitu ngadangu kami Ibnu Abi Mulaikah qala itu Ibnu Abi Mulaikah samitu ngadangu kami Aisyah radhiyallahu anha qala Siti Aisyah samitu ngadangu kami Nabi sallallahu alaihi wasallam mislahu kana pantarna hadis wa tabaa jeung geus nuturkeun hukana eta hadis saha Ibnu Jurayj wa Muhammad bin Sulaim wa Ayyub wa Saleh bin Rustum an Ibnu Abi Mulaikah an Aisyah anin Nabi katampi ti Nabi sallallahu alaihi wasallam hadasani Sa Ishaq bin Mansur hadasana Sa'roh bin Ubadah hadasana Sa Hatim bin Abi Sogir hadasana Sa Abdullah bin Abi Mulaikah hadasani Sa Qasim bin Muhammad hadasatni Sa Aisyah tu Siti Aisyah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taqala Nabi laisa tu aya saha ahadun saurang oge yuhasabu anu dihisab itu ahad yaumal kiamat dina poe kiamat illa halaka kajaba cilaka itu ahad fakultu maka ngucap kami ya Rasulullah alaisana henteu kalakuan eta kudu kolanya tengah dawuh sallallahu ta'ala Allah ta'ala fa amman utiya kitabahu bi yamini fasaupa yuhasabu hisabai yasiro pamaman mangka napon ari jalma utiya anu dipaparin itu man kitabahu kana kitabna itu man bi yaminihi kalawan leungeun katuhuna itu man fasaupa yuhasabu mangka bakal dihisab itu man hisabai yasiro kalawan hisaban anu enteng. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna madzalika pastina ari itu hisab eta al-ardu ditembongkeun amal walaisa jeung teu aya sahadun saurang oge yunaqasu anu diberatkeun itu ahad al-hisab kana hisaban yaumul kiamat dina poe kiamat illa udziba kajaba disiksa itu man. Hadasana Sa'ali bin Abdillah hadasana Sa'mu'ad bin Hisham qala itu mu'an hadasani sahabi an Qatadah an Anas anin Nabi sallallahu alaihi wasallam hadasani sa Muhammad bin Ma'mar hadasana Sarrah bin Ubadah hadasana Sa'in an Qatadah hadasana sa Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu anna Nabi Allah sanyana Nabi na Allah sallallahu alaihi wasallam kana eta buktos Nabi Allah yaqulu Nabiullah yuja'u bakal didatangkeun sahabil kafiri jalmanu kafir yaumal kiamati dina poe kiamah fayuqalu maka diucapkeun lahu ka itu si kafir aroaita laukana laka mil'ul ardi dahaban lapan aroaita kumaha pendapat anjeun laukana lamun teh mabukti eta tetep laka pikeun anjeun naon mil'ul ardi sapinuh bumi naonana dahaban emasna akunta naha bukti anjeun tap tadi eta rek nebus anjeun bihi kalawan itu dahab payakulo maka ngucap itu si kafir naam arek payukulo maka diucapkan lahuka itu si kafir kod kunta nyata gesbukti anjen suilta eta dipenta anjen makana perkara
Kua anu ari itu ma eta aisaru leuwih gampang itu ma min dalika tinimbang itu zahab. Baheula titah iman, iman teh leuwih gampang sabenerna. Ucapkeun dua kalimat syahadat. Tapi geuning emung daek keneh mayarkeun sapinuh alam dunia emas wungkul. Dasar geus eueuh bayarkeuneun meureunnya di akhirat. Hadasana Sa Umar bin Hafsin, hadasana Sa Abi bapa kami qala itu Abi, hadasani Sa Amas qala itu Amas, hadasani Sa Khaisama an Adi bin Hatim qala itu Adi qala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ma minkum teu eta tetep ti antara aranjeun kabeh saha min ahadin salah saurang illa wasayu kallimu kajaba jeung bakal ngadawuh hu ka itu ahad salau Gusti Allah yaumul kiamat dina poe kiamat. Laisa anu teu aya eta tetep bainallahu antara Allah wa bainahu jeung antaranna ahad sahatur jamanun ahli tarjama. Sumayang duru tuluy nempo itu si ahad falayaro mangka teu nempo itu si ahad sae kana hiji perkara kudamahu di hareupeunana ahad. Sumayang duru tuluy nempo deui itu si ahad bainayadaihi antara hareupeunana itu ahad patas takbilu mangka narima nyang hareupku ka itu si ahad naon annaru seuneu neraka. Paman maka sajal mana istatu anu kaduga itu siman minkum tiantara aranjen kabe ayataki kana yen gawe ririksa itu man anaro kana sinu naraka walau bisik kita merotin jing sana jan eta kalawan sabelah korma. Artina naon sodako Kola sal Ahmad hadasa nika kami Sa Umar an Khaisamah an Adi bin Hatim kola itu Adi kola sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ittaqun nar ittaqu kulusi naranyan kabeh annarokus neraka sumari tuluy ngabalieur kangjing Nabi wa asyaha jeung tegasna ngabalieur kangjing Nabi sumakola Nabi ittaqun nar sumarod wa asyaha salasan kalawan tilu kali atadonana sehingga yang nyangka kami anu sanyana Nabi eta yang turun ningali Nabi ilaiha kana itu nar sumakola terus ngadawuh Nabi ittaqun nar walau bisikit tamrotin sanajan eta kalawan sabulah korma paman maka sajal manalam yajid dan utum magihan itu siman fabi kalimatin tayibatin mangka eta ku kalimah anu alus teboga jang sodako cika tu ngobrol-ngobrol sing alus kabatur teh ulah nupi nyeri hateun. Babu yanuhulu bakal asup aljannata kana surga sasamuna 70 naonana alpan rebuna bigoiri hisabin kalawan tanpa hisaban 70 ribu asup ke surga tanpa hisaban. Hadasana Sa Imran bin Maisar, hadasana Sa Ibnu Pudel, hadasana Sa Hasan wa hadasani ka kami Sa Asid bin Zaid, hadasana Sa Husain an Hasan kala itu Hasan untuk geus bukti kami eta tetep indah Said bin Jubair disandingan Said bin Jubair pakola itu Said hadasa ni ka kami Sa Ibnu Abbas kala itu Ibnu Abbas kala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam uridot ditembongkeun alayya ka kami sahal umamu pirang-pirang umat pakoda maka tandang sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya muru bit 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 pakoda maka tandang sa Nabi nabi hiji nabi ya muru ngaliwat mau sartana itu nabi sahal umat tu umat wan nabiu jeung hiji nabi yamuru ngaliwat itu ngaliwat mau sartana itu nabi saha napa saha annaparu hiji golongan wan nabiu jeung tandang hiji nabi yamuru ngaliwat mau sartana itu nabi saha al asyaratu 10 urang wan nabiu jeung tandang hiji nabi yamuru ngaliwat mau sartana itu nabi saha al khamsatu 5an wan nabiu jeung tandang hiji nabi ya muru ngaliwat itu nabi wadahu barina nyerangan itu nabi ditinggalikeun ceuk kangjing nabi teh kami nabi anu cenah mawa umat loba aya hiji deui nabi mawa umat sagolongan hiji nabi mawa umatna teh ngan 10 urang aya hiji nabi nu umatna teh ngan 5 urang aya hiji nabi anu ngaliwatna teh ngan sorangan tetebogaan umat. Panador tu mangka ningali kami faidan mangka dinanalikana kitu sawadun kasirun ari aya golongan anu loba pisan kul tu ngucap kami ya Jibrilu he Jibril haula i umati haula i ari itu sawad eta umati umat kami Jibril itu teh umat kami kola itu Jibril la lain walakin ingtur jeng tetapi nakudu ningali anjen ilal ufuki karena itu pajajahan panador tu maka ningali kami faidan maka dinanalikana nador tu sawadun kasirun ari ayah golongan anu loba kola itu Jibril haulai ari itu sawad
eta ummatuka umat anjin wahaulai jeng ari itu sawan eta sabuuna 70 naonana alpan ribuna kudama anu tetep diharupunana itu sawad kudamahum tetep diharupunana itu sawad la hisaba ari teu aya hisaban eta tetep alaihim ka itu sabun atawa sawad wala azaba jeung teu aya siksaan. Aduh teuing tuh Muhammad umat anjeun mah wow cek nabi teh ente kitu nya. Tulai cek Jibril teh tah eta umat anjeun teh jumlahna aya 70.000 anu moal meunang hisaban jeung moal meunang siksaan. Kul tu ngucap kami walima kunaon atawa karena naon pangna teu meunang hisaban jeung teu meunang siksaan. Kola itu Jibril kanu bukti itu nu kabeh layak tumun layak tawuna eta tara make tara diubaran make besi panas itu nu kabeh wala yastarkuna jeung tara nyuprih di jampe itu nu kabeh wala yatatayyaruna jeung tara tatagenan itu nu kana manuk tara tatagenan kana manuk itu nu kabeh wala robihim jeung ka pangeranan anu kabeh eta wakaluna tara wakal itu nu kabeh. Jadi umat nabi teh lain ngan 70.000 ngan tina umat nabi nu sakitu seueurna teh aya 70.000 urang anu bakal moal meunang hisaban jeung moal meunang siksaan. Saha kriteriana teh hiji tara diubaran make besi panas tapi anu teu disareatkeun ku nabi. Teh aya mantak kitu ge nya. Da anu disareatkeun ku nabi mapan meunang saperti dina model didinya nih model nu kamari anu di menduruk make naon? Make alkohol. Kita kan di antara ai zaman nabi maku besi panas di ditu tuh dipakidulan sok aya kene mah model di mana ta kidul itu ta panganaran naon pak lain pemaricana tuh nah eta we bukan nama kidulan eta mah mun ngubaran tuh kitu besi panas nya besi panjang asupkeun kana naon kana jero seunu biasa digubosan gitu kayak geus naon geus hurung ngesurung diantelkeun kana kulit anu ruksak anu model mun aya kurap atau kurap matawa naon we jadi kitu-kitu kita ngegurujus itu gurujus dikitu-kitu ternyata yang ngubaran besi ku besi panas ngubaran penyakit ada yang disareatkan ku nabi manya tena naon iya mana itu disareatkan ku nabi termasuk jejampean kan lamun jampe na atawa rukiah anu bangsa jang jawokan itu kan tadi syariatkan ku nabi tapi lamun ku ayat Quran mah ayat disyariatkan model geningan sahabat ngubaran anu maku kala geningan anu ayah hiji pemimpin sahabatnya eureun di tempat cai eta teh rek hayang disuguhan sahabatnya menta cai atuh ka urang dinya teh teu disuguhan ta. Terus si pamingpinna teh digegel naon atuh diseureud langir geuningan. Diseureud langir baru eta mah geus neang tabib ti mana-mana teh cageur wae. Akhirna aya berita, nyata sahabat anu eta duka sahajeunanna hilap deui. Sahabat nu eta teh ceuk beja bisaeun naon? Bisaeun ngubaran. Datang we masyarakat teh ka dinya ngabejakeun. Terus we merena menta naon menta kesepakatan sok ku kami rek diubaran tapi lamun cager kami menta buruhan cek eta sahabat teh akhirna datang we si pamingpinna ka dinya tuluy diubaran we kusaha ku sahabat anu eta kumaha doana teh ku bacaan Fatihah teh geuningan ku bacaan Fatihah eta kan termasuk di ruqyah na kitu cager we pamingpin teh akhirna sahabat menang domba. Buka sabaraha hiji hari teteh domba dicana ka Rasul akhirna perdebatan dirinya nah menang di dahar atawa henteu tapi Rasul ngamenangkeun ngadahar dina hasil buruhan itu entah nu disareatkeun mah teu naon ngalamun jampe harupat gara gede gara rumpa eta teu naon teu meunang nu kitu mah moal termasuk anu sabungan eta atawa tatagenan kana manuk model lamun aya manuk anu sok anu lamun aya manuk anu sok anu sarua eta geuna moal asup kana 70 eta
wala robihim yatawakalun itena nu tarawakal we ka Allah. Pakoma ilaihi, pakoma maka ngadeg ilaihi ka Kangjeng Nabi saukasatu Ukasah bin Mihsan. Pakola itu Ukasah ud'u muga ngadoakeun Gusti Allah ka Allah ayaj Allah kana yen muga ngajadikeun Allah nika kami minhum tisawarehna sab'un. Kala Nabi Allahumma ij'al Allahumma nun Gusti ij'al muga ngajadikeun Gusti huka itu Ukasah minhum tetep tisawarehna itu sab'un. Sumakoma aya nu kabitaeun sumakoma tuluy ngadeg deui ilahi ka Nabi sarojulun akhor lalaki anu sejen kala itu akhor ud'u muga ngadoakeun Gusti ilah Allah ka Allah ayaj Allah kana yen muga ngajadikeun Allah nika kami minhum tisawarehna itu sab'un. Kala Nabi sabako geus miheulaan ka kaanjeun biha kalawan itu doa saha ka satu Ukasah. Entos cenah ku Ukasah tadi. Aduh nyanya. Sama telat. Geus riku Ukasah. Hadasana Samu'ad bin Asad akhbarana saha Abdullah akhbarana saha Yunus ani Zuhri kala itu Zuhri hadasani saha Sa'id bin Musayyab anna Abah Hurairata hadasan nyaritakeun itu Abah huka itu Sa'id kala itu Abah sami itu. Nguping kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu nabi yadkhulu bakal asup min ummati ti umat kami sa zumratun hiji golongan hum anu ari itu zumroh eta sab'una 70 naonana alpan ribuna tudiu caang naon wujuhum raraina itu sab'un atau jumroh ido'atal komar seperti caangna bulan lailatal badri dina petingan purnama. Pakola sahabu Hurairah itu naon itu juga merkuri merenya ayo caang bulan purnama maknya kitu redup-redup caang gini kan. Pakola sahabu Hurairah kopakoma maka ngadek sangka satu benimis semihson al-asadi yarepau ngangkatkan itu Ukasah namrotan kana simbut alaihi ka nabi pakola itu Ukasah ya Rasulullah ya Rasulullah un muga ngadoakeun Gusti Allah ka Allah ayaj Allah kana yen muga ngajadikeun Allah nika kami minhum tisawarehna itu zumroh atawa sab'un. Qala nabi Allahumma ij'alhu minhum sumaqala sumaqoma terus ngadeg sarojulun minal ansor ti golongan ansor pakola itu rajul ya Rasulullah un Allah ayaj alani minhum pakola nabi sabako ka Ukasah geus nadua anage ku Ukasah tadi. Sabako ka geus miheulaan ka anjeun sa Ukasah tu Ukasah. Hadasana sa Sa'id bin Abi Maryam hadasana sa Abu Ghosan qala itu Abu Ghosan hadasa ni ka kami sa Abu Hazim an Sahli bin Sa'an qala itu Sahal. Qala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam la yadkhuluna yakin bakal asupnya an al jannata kana surga min ummati ti umat kami sa sab'una 70 naonana alapan ribu na. Aw sam umiati alfin atawa 700 ribu. Saka mang-mang itu sahal pi ahadihima diantara atau dina salah sahijina 7000 jeung 700000 mang-mang sahal teh cenah duka 700000 duka 7000 harita teh nabi mutamasikina barina anu pacekel-cekel kabeh ahidun anu nyekelan sabanduhum sawarehna itu ahad atawa sawarehna itu sab'un biba'din kasawarehna deui hatta yadkhula sehingga yan asub saha awaluhum anu mimitina itu sab'un wa akhiruhum jeung anu akhirna itu sab'un aljannata kana surga. Jadi pacepang-cepang duka kieu pacepang-cepang nama turu we ngaruntuy kitu tah. Sehingga anu mimiti asub nu akhir ge bakal asub da kabetot. Wujuhum bari ari raraina itu sab'un ta eta aladawil qamari lailatal badri saperti bulan purnama caangna. Hadasana saha Ali bin Abdullah hadasana saha Yaqub bin Ibrahim hadasana saha Abi An Saleh hadasana saha Nafi an Ibni Umar radhiyallahu anhu mani Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Nabi ida dakhala di mana-mana lebet sahalul jannati ahli surga al jannata kana surga wa ahlun nar jeung ahli neraka an naraka kana neraka sumayakumu tuluy ngadeg saha muadzinun anu ngumumkeun bainahum diantarana itu nu kabeh ya ahlan nar he ahli neraka la mauta tu aya maut eta tetep walaya ahlal jannah jeung he ahli surga la mauta tu aya maut eta tetep khuludun ari aranjeun kabeh eta anu langgeng. Hadasana sahabul yaman akhbarana sa Su'aib hadasana sahabu zinan anil a'raj an abi hurairah taqala itu abi qala sa nabi sallallahu alaihi wasallam yukalu diucapkan li ahlil jannah ka ahli surga naun lapad ya ahlal jannah khuludun la mauta he ahli surga khuludun eta pirang-pirang anu langgeng la mauta ta aya di mauta wali ahli nar ya ahlal nar khuludun la mauta. Babu sifatil jannah wan nar ada bertelakeun sifat surga jeung neraka. Wa qala sahabu sa'in qala sa nabi sallallahu alaihi wasallam awwalu ta'amin ari pangheulana kadaharan katuangan
yaqulu anu nuang hu kana itu to'am sahlul jannati ahli surga eta ziyadatu kabidi hutin tambahan ati lauk adnun ari lafan annun eta khuldun langgeng adantu ari lafan adantu bi ardin ari lafan adantu bi ardin eta aqamtu cicing kami wa minhu jeung eta tetep tina sawatina itu adnun al ma'din ari ma'din fi ma'dini sidkin dina tempat anu bener fi manbati sidkin tegesna dina tempat anu bener. Ada sanas asuma saha Usman bil Hais sama ada sanas sa'ab an Abi Roja an Imran an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Nabi itola antu ningali kami fil jannati di surga faroa itu mangka ningali kami aksaru alia kana lolobana ahlina itu jannah al fuqara kapirang-pirang jalma fakir wa tola antu jeung ningali kami finnari dina neraka faroa itu mangka ningali kami aksaru ahliha kana pakalolobaan ahlina itu nar an nisaa kapirang-pirang awewe naon sababna pangna kitu nya duka. Kuruna makianya, lamun di surga loba ahli jael ahli surga teh jalma fakir, berarti dina neraka mah jalma beunghar. Kuruna makitunya. Lain kuruna pantesna gitu. Tapi ieu mah jadi ka awewe. Atawa lamun sabalikna, lamun dina neraka loba awewe, berarti di surga loba lalaki. Kuruna makitu. Pantesna. Tapi ieu mah ari di surga pukoro, ari di neraka jadi awewe. Aya naon ta? Ada sana sa Musadad, ada sana sa Ismail, barona manyu nimbernya we maka salakina. Doraka. Muka salaki manyun. Ada sana sa Musadad, ada sana sa Ismail, asma akhbarona sa Sulaiman At-Taimi an Abi Usman an Usama an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Nabi kumtu ngadeg kami ala babil jannati dina pantes surga. Pakana maka bukti saha amatuman ka umumanana jalma dakhola anu asup itu man hakana itu jannah eta almasakin pirang-pirang jalma miskin. Lana jalma miskin mah tapi nu bener nya. Wasabul jaddi jeung ari pirang-pirang anu ngabogaan kasugihan mahbusuna eta anu ditahan kabeh goiro anna ashaban nar salian tisanyana pirang-pirang ahli neraka qad umiro eta nyata diparentahkeun sahabihim itu ashabin nar ila nari kana neraka. Jadi kieu geus puguhnya ahli neraka mah masing beunghara geunan. Diasupkeun kana neraka eueuh aya nu ditahan. Kan lamun nu pisurgaeun, lamun anu miskin langsung diasupkeun ku Rasul teh. Ngan lamun anu beunghar ditahan heula. Tanyaan heula. Wa kumtu jeung ngadeg kami ala babin nar dina lawang neraka faidan mangka dina nalikana kumtu amatuman ari kaumumanana jalma dakhala nu asup itu man hakana itu nar an misa eta pirang-pirang aduh teuing sing pinter weneng pangpangna kudu ngabungahkeun salaki ari boga mah lamun teu boga nya ngabungahkeun kolot. Dek ngabungakeun salaki batur. Kolot. Entak sing bener milihna ti ayeuna mula ulah nepi ka pihanyakaleun. Oh milih nu gede amek atuh da. Atawa milih anu ahlakna goreng. Nu alus, anu perhatian, anu pengertian, anu bijaksana. Puan pisan. Pengertian. Bener. Awe ge lain-lain ulah milih awe ge kudu ulah naon teuing sagala ditampa kudu nu alus ulah ningali kana kasep unggul da kasep mah pudar engke geuna bener alus bisi hanyakal gitu bisi loba nyeri hate bageur sote keur jadi kembang engke mang mun geus jadi buah bakal kaciri naona jerona mana ada salah Samuad bin Asad akhbarona sa Abdullah akhbarona sa Umar bin Muhammad bin Zaid anabihi itu Umar anausanya itu Abi hadasa nyaritakeun itu Abi hukai itu Umar an Ibni Umar qala itu Ibnu Umar qala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza soro di mana-mana jadi sahalul jannati ahli surga ilal jannat
ti ka surga wahlun nari ilan nar jia tah didatangkeun naon bil mauti maut maut teh bakal ngajengelek engke mah jreng bisi hayang nempo maut isukan di akhirat hatta yaj'ala teh make jreng isukan hatta yaj'ala sehingga yang dijadikeun itu maut bainal jannah antara surga wan nar jeung neraka hatta yutubahu sehingga yang dipuncit itu maut sumayunadi tuluy ngagero samunadin anu ngagero ya ahlal jannah la mauta itu isukan teh naon sababna pangna la mauta geus dipuncit maut nage ka panon wa ya ahlan nar la mauta bayazdalu ayuhatulab ya tambah-tambah sahalul jannati ahli surga naonana parhan bungahna ila faroihim kana bungahna itu ahli jannah wa yazdalu jeung tambah-tambah sahalun nar ahli neraka naonana husna nalangsana ila husnihim kana nalangsana itu ahli nar atuh lamun eueuh maut mah moal erep-erep atuh lamun nu ka surga bakal langgeng di surga namun kana neraka bakal langgeng dina neraka. Hadasana Samuel bin Asad wallahu a'lam bissawab.